Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Nah, itu teh. Oh, astaga. Si Emen begitu Ambon. Nanaonan. Aa menit tegaduh rarasaan. Tegaduh rarasaan Nipu kanu jadi rampok. Maksud aku mah. Ieu naon eusina naon? Ieu mah bakalan wayang tuh. Nya hanas ku rampok ieu deg dicokot. Di mah mana ge anu baju kieu mah lain rampok atuh. Ieu es. Es teh naon? Sareng. Oh nya. Nang tong rampok atuh teh kayak gitu. Ya tapi kan harga diri rampok deg ka mana? Apa teh ieu naon ieu? Henteu, dulur coklat teh hafal ieu. Ieu teh. Tah satria daripada nu satria kieu mah moal eleh tah. Satria di Sunda oge aya wayang golek. Jadi anak kudu ka mana sok lamun hayang apal wayang golek. Aya er ngilu. Ayo. Tapi tong ngarampok deui teh erakeun. Moal. Ayo, tinggal ieu. An tos lami itu ti ira apaan nih ngawitan ada melawan wayang. Oh, kita ngadamelan wayang tahun 2003 ngawitan diajar mun. Langsung kana wayang eta nepi ka pura kana ada mal. Oh, karena wayang langsung mun ngawitan mah ka Bogor nya diajar ngadalang ka Abang Asep baru tahun 80 nya. Kayak sekedap aya kai khusus atau napi Aya kai tiasa di damel wayang. Aya khusus we nu sok diage ngadamelan wayang mah. Kayak naon ka kitu-kitu. Kayu albasia. Albasia. Taras gede. Ieu seukeut pisan Kangan. Ieu sabaraha lami diajarna? Oh, abdi lami diajar temu di Payun 4 tahun. Sareng ti saha? Dugi ka tiasa kitu. Ti saha ieu Kang Aan diajarna ngawitan pisan. Ngawitan diajarna ka Awendi, Bahayanto, Bahandin yang dijelaskeun ka Abah Asep Almarhum diajarna gitu. Gitu. Langsung ke bahasa Nuhun. Kantos teh pengalaman Kangan ngaraut wayang. Kana leungeun misalkan seledat. Di Payun mah sering. Oh sering. Kantos Ngawitan mah nya. nuhun. Tah mata ulang. Ai lain ahli nama. Urang mah nya geus we kieu. Mending imah bagian ada nuhun. dekat. Ieu teh nu merjogikeun sabaraha dinten upami ngadamel hiji wayang. Oh, ngadamel hiji wayang 2 minggu. Sakit 2 minggu. Kuluna mungkul mah sok kadang-kadang aya saminggu, kadang 2 minggu. Acan dicet eta teh. Acan. Kieu Cetet mun namanya diukir Oh, we di gitu. kayak teh saminggu. Mun gumantung ieu na
Agung alit wayang eta ge nya aya pengaruh. mun nu kieu paling ge di dinten ge beres. Tah upami nu agung kieu tah Oh, ieu mah agung bisa nih, aduh. sasasi kieu teh. Oh, tuh. Upami wayang-wayang seperti Cepot, Semar, eta lamina sami teu sareng ieu kan. Nu gitu mah gampang mun sadinten ge beres. Oh, Ada mah cepot mah Siga buta nu karena itu eta muhun sadinten ge. Upami anu paling sesah we ieu mah kinten-kinten wayang wayang naon gitu. Paling sesama wayang arima we nu ageung mah. kan upami nu kieu tah bentuk-bentuk kieu teh namina teh ukiran naon tah kan. Oh nu bulan eta namina teh lukpaku eta mah. Oh, lupaku. Itu jenis-jenis nanti itu mah aya mahkutaannya. Muhun, teh namina teh mahkota sekar leuwih. Sekar leuwih teh bentena sanes kumaha? Nya pan suatu benten-benten seperti Ipan Suyudana. Ya Suyudana mah mahkotana cirasna sekar leuwih. Upami ieu rahwana. Ieu rahwana mahkotana mahkota totopong. Eta ieu mah inovasinya Kang. Muhun ieu mah kadienakeun ieu mah. Oh, kadienakeun. Atuh sesah disimpen aku. Sesah. Disimpen aku mah kan di kotak mah. Paan abdi hoyong ngapung heula ya. Cuci heula ya mah. Ulah ke ngapung. Di situ kayak itu mah tihang listrik. Iya, pan ieu hartina ieu es. Naon es? Es teh hartina ngapung. Jangan. Pan, atuh nuhun pisan informasina. Mudah-mudahan jadi informasi kanggo dulur coklat. Dulur coklat. Nah, sami. dulur coklat urang kudu reueus gaduh kesenian wayang oge aya anu pengrajinna di urang sadayana Masih kamu mulainya. daya impor ieu mah pokon urang kudu reueus ku wayang margi naon margi wayang ayeuna parantos diakui ku UNESCO tah maka kan hatur nuhun hapunten Nuhun sami-sami kakirangan dikantun heula Muhun mangga. Waalaikumsalam. Turun, ngapung. Sampai tong ngapung sisi tenang Ha, Gitu, primanya. hehehe. Waduh, Gini, hebat. Mang Cepotnya di damelnya siga kitu. Ingat tuh ya dong. Cok. Oi. Era tuh. Punten. Oh, main rahasia-rahasiaan sekarang mah, euy. Era aya tamu kene. Dia nih nggak itu ngaraut wayang. Nya nya atuh. Ecil lamun hayang mancung irung raut gitu itu. Mulai. Apa saja? Cek Pak Ustad oge tong ditingali pengekna nya. Sanes pengek, Sanes. mancung yang terhambat. Begitu terhambat. Eta teh wayang diserut. Aduh ieu pangambung. Tapi lamun dina wayang abi pantesna jadi Dewi Arimbi pantes teh Cepot. Eta cecil mantes teh yang pertama kali datang Jan. Gunungan, bener. Mending jadi gebog we Cek. ayeuna mah. Wayang naon nu pika keseleun? Wayang naon nu pikakeseun? Wayang pangsisina. Salah. Lalu Taluk lah. wayangin kamu tiap malam. Bayangin. Keren wae. Nyerahkeun. Coba sana lagi ah. Punten deui. Cepot ini teh lagi pulungan ilmu mumpung ada. Tuh. Alasannya Ustad, Kang Robi. Epi deh ninggal tina TV we. Nuhun ieu ditebangkeun di kieuna ya. Bade narosan abdi mah ieu ka dieu. Naros. Naros. Bating Pak Ustaz resep ka pamagat. Mana enak budaya urang teh geus. Jati kasilih ku junti. Silih asi, silih asa, silih asu teh ukur dipake jargon. Teu diterapkeun dina gawe sapopoe. Tah kumaha nepikeun ieu budaya Sunda ka generasi milenial. Ngeunaan silih asa, silih asi, silih asuh utawi kana ideologi kesundaan mereuntak kitu. Kudongeng nya. Salah satunya dongeng nu didongengkeun ku Mang Cepot tentang filosofi Nahl, surat An-Nahl, filosofi lebah, filosofi engang. Jadi menang nyeureud tapi lain keur nganyerikeun. Matak dihijikeun nya rek geng motor nu mana wae. Satu menyatu, bersatu, bersaudara. Kita tidak suka pakai seragam, tapi kita suka keseragaman. Sunda ngahiji, Sunda wani, Sunda ngahiji, kusabab boga kawani, wani ngahijikeun, da memang Sunda mah teu papisah. Rek ngaranna Piking, rek ngaranna Bobotoh, nu diperjuangkeunna kan Persib. Jadi sekat di dinya. Da di urang mah kadang si Gajapati.
ngariung teh mun aya jagong. Jagong beak hari berdei. Matak tetep aya syarat kudu alus rurujakan. Ka barudak mah kudu. Jadi saya mah di lapangan Mang Cepot mengadahan barudak nu keur mabok tara dihantem botolna. Tapi dibere jarum coklat, dibere naon ka resepna, terus jeung oplosna. Tah tidinya kesempatan orang asup diusapan. Maneh boga induk. Nah indung maneh ngalahirkeun maneh teh keur jadi tukang mabok. Demi Allah tak komen lagi. Anjing keur mabok ngomong ke indung nya di teungeuna. Tidinya tuluy dibebak ku bab kematian, bab kamaotan. Nepi ka tepar bawa ka masjid, kunci di masjid, cagerna mah ngadenge adan eureun teh nepi ka ayeuna. Jadi carana teh digenggereukeun ku indung, bawa ka masjid kuncian. Genggereukeun dongengkeun bab indung, kabeh preman gede didongengan bab indung mah. Kabeh sepakat eta mah sepaket, eueuh nu teu narima hate kabeh narima. Bab indung bab maot. Tah sama nu globalna eta ka barudak, bari dibere rujakan. Jadi menyayangi tidak menyaingi. Merangkul tidak memukul, memberi solusi tidak mencari sensasi. Mengilhami tidak menghakimi. Iya. Gitu demi Allah tak jadi barudak teh wani diriungkeun ai kudahareun mah. Benar. Nileko Ustaz eta demi Allah. Demi Allah wani diriungkeun. Bersanding lain bersaing gitu Bersaing, bersanding. Hebat. Terus nu kadua ya pertarusan nu kadua ya Pak Ustad ya. Aya kahoyong naon anu teu acan dugi secara esensi pribadi nalika ya tausiah langkung seueur ngagunakeun bahasa Sunda. Sadapur, sasumur, salembur, sakasur, sagubernur, sagulung, sagalang. Tetet santang tu bareng ke mah di akhirat. Urang mah hayang bahagia teh jiga kieu engke teh. Ulah ukur di dunia unggul tapi di akhirat ge menang surga nu sarua. Keun we inditna teu bareng mah. Rek cepopono lah jug. Naon da? Aya umur mah teu apa. Sekitu Ustaz konsepna sanes. Jadi batur ge rindu surga akan surga tapi itu kudu jig heula. Kan eta teh salah satu gimmick dakwah saya teh. Jadi syarat mati mah teu kudu kolot, miskin jeung gering. Tidak harus tua, sakit dan miskin. Maka barudak sieun rek kitu wae curang teh. Ninja Hattori nikmati perjalanan du asik tong riweuh. Eta saya mah tulisan kaos ge tong rudat rea urusan dunia eueuh tenangna. Tong maot curang teh. Loba tina Sunda nu jeun singkatan kurang siga lising lieur jeung pusing. Nyalah. Aya kirata. Aya kirata. Tapi saya setuju dengan cocokologi da kabeh cocok atuh. Sehingga saya jeung Wulan Guritno cocok sebenarnya. Dari mana cocoknya Pak Ustaz? Ngan masa idahna. Cocok. Da hirup mah teu kudu kasep juga Kang Prima. Teu kudu kasep. Da Prima mah ngaran motor sebenarnya. Da Prima teu kudu kasep, nu penting payu. Menang ilmu deui nya. Dalang teu ganteng. Ngan gentle jeung ngangenin. Itu aya yang dibere wayang gratis. Cik mun Yonatan sabaraha mun. Siap, kalem Pak Ustad lah. Ustaz mah, ieu Ustaz teruskeun dalang ieu sakantena di mah ka Kang Robi bade naros. Biasa abi mah kan ngabuburit enak teh kan Mang Jun teh nuju nyaba. Ayeuna direncanganna ku Mang Cepot. Sanes ieu ningali Mang Cepot urangnya kan tukang heureuy ka ditu ka dieu kaluhur ka handap kana sagala usia tapi da barudak ngora ayeuna mah ningali Mang Cepot abi wae ngaamangkeun ari barudak mah nyebutna si Cepot. Tah teh sopan. Jadi terus aya Mang Cepot sigan nagog di sisi atas budak sugan punten dah teu. Tah ieu teh aya sopan santuna anu leungit. Si teh naon? Si Cepot terus eta punten. Eta kumaha caranya me barudak ayeuna teh me apal ieu sopan santun tata kramana tah. Ya deui keur di ngawitan ti bubudak di sakola keneh kitu nya. Mana ayeuna mah kapungkur sim kuring aya pelajaran budi pekerti. Ayeuna mah teu aya duga disebutkeun anu naon. Adi ieu punten di Sunda urang sebatna naon pami budi pekerti teh? Budi Dalton. Budi pekerti mah yang lebetna kana ajen inajen ya kana ajen inajen gitu kan penting pisan eta. Dina etika teh. Bahkan soalnya kan adab dulu baru ilmu pan ya soalnya kayak gitu. Adab teh penting pisan ayeuna adabna dileungitkeun ilmu jadi adab teh penting pisan di kawitan ti budak keneh gitu. Jadi kadituna
amun adab tos aya mah ilmu kumaha ge bakal bener. Bakal bener mawakna gitu. Tah itu teh penting pisan. Jadi ieu teh kumaha? Kunaon kira itu dilelegetkeun gitu. Jadi leuwih hade beradab daripada jadi orang beradab. Mohon dah kitu ge. Leungit sahurup ge ngempek somut hirup. Jadi eta hal nu sangat mendasar tina adab. Jeung da kabeureuyan mah tara ku cucuk muning ku tulang peda. Aslina. Oh jelema kabeureuyan doran pacul. Ku haleutik. Kaperempuanan jublek eueuh. Jadi upami aya nyebatkeun bahwa sok aya dongeng gitu nya ka orang Brazil kan Aero de Santosnya nyebatkeun bahwa the loss of Atlantis itu ayana di urang. Bahwa peradaban Sunda itu luhur pisan. Contohnya dina adab-adaban urang. Peradaban orang-orang potong dina adab. Pan orang Sunda mah bade melak oge kan aya amit kami sejamipi. Deuk ngaguar akarna. Dipusti-pusti. Dipusti. Pan eta teh adab. Matak urang mah jalmi pang adab-adabna saresna teh peradaban aya di orang Sunda di Sunda. Da dugi ka jeung tatanggalan ge ngobrol. Hablu minal alam. Hablu minal alam silih asuh silih asih teh pan silih asihna ka Gusti hablu minallah. Tah. Gitu. Hablu minanasna silih asa gitu silih asuna sareng alam hablu minal alam. Jadi mun orang Sunda teu beradab era ku ninya. Ninya mah tembok wae dipuntenan. Sok mun rek nyerang. Benar ka harti. Nah, Kang Robi, ieu mah alo mah nyungkeun naon ieu kacindekan atanapi pepeujeuh kanggo alo kanggo dulur coklat ngeunaan ieu urang Sunda rek kitu wae. Nah, eta. Mun painten ge urang kedah balik deui kana jati diri nya ulah hilap kana purwadaksi ti tarisor Kang Ustad oge. Di mana urang rek ka mana urang. Eta teh rangkaian rencana gitu. Urangna kudu boga tekad gitu, boga tekad salaku orang Sunda. Da ka mana-mana ge urang lami di Amerika moal tetep we getih mah Sunda mah. Dari Amerika. Wani dipariksa. Jadi pepeujeut ti akang ngan kitu salaku orang Sunda, hiji Sunda tandang ku kahayang, Sunda nanjeur ku pangarti, Sunda gede ku kawani. Wah, agung pisan. Mundal Mang Cepot alhamdulillah ieu mah. Ahlinya ahli. Haraos tuh nya untung aya Pak Ustad oge, kas aya Kang Robi itu. Dan urang kedah tiasa nguasai segala bidang lah gitu. Ya. Ulah Sunda teh teras we gitu, nyupataan dirinya kade ucapan gitu. Tah, kanggo Pak Ustad ieu mah harepan naon ya jang barudak milenial khususna jang nu saumuran jeung alo gitu. Dina ngeunaan ieu urang Sunda ieu. Disambungkeun frekuensina sampun lanceuk Kang Robi. Jadi Sunda teh susunanna dasar pisannya eusian otakku ilmu ngarah pinter, eusian hateku iman ngarah bener, awakku menu nu halal ngarah seger jadi cager bener pinter moal burger geura. Waduh, eta. Nu bahaya mah. Cepot di masker, coba boni daster eta teh durder. Naon dia teh? Gigi. Iyo balap karung teh beureum. Asalkan Agus Musa. Punten tapi ya kusia diajak didudut-dudut. Nah dulu ini kenapa sekarang mendatangnya rada sumringah ada apa? Lagi nonton longser. Nonton Iya teh ngajaga longser sih ya. Neng aja mama sarung. Neng anak sarung sugan teh piwarang salat. Mama kita aja longser gini. Aya longser. Aya longser apa mah? Di mana? Mana Min? Itu di tetangga sabelah di Kayak Gasebo. aman Gasebo kemarin teh. Sanes. Beda seberapa tahun kemarin? Kemana wae? Ya, Mang Cepot. Ya mun aya longser, penting-penting kieu atuh pasti nikmatnya. Alah beres atuh. Anot. Oh atuh. Makanya di mana hei? Aya di Gasebo ke heula. Aduh urang kan dulur coklat heula kela. Dulur coklat ieu bade kalajo heula. Longser ieu dulur coklat kena kalajo. Mun ulah hilap kanggo dulur coklat. Tonton terus Napak Jagat Pasundan Miang Tandang anu tayangna di YouTube channel Napak Jagat Pasundan Official tiap dinten Senin, Rebo sareng Jumat. Kade ulah hilap oge di follow Instagramna Napak Jagat Pasundan. Tah ayeuna urang sasarengan lalajo nonton longser ti Ngaprak Kabupaten Bandung. Ayo Ustad, Kang Robi sasarengan Ya.
Takar gula sesuai selera. Tubrukers, yuk ngopi Gajah. Hampura kasarean euy. Teuing ah. Hayu atuh lain narek indiet gawe. Tingali atuh, geus dihareupeun pabrik. Heuh nih. Hampura. Teung, tadina mah akang terek sakalian ka sawah, bari nganterkeun iteung. Nyawah. Yuh, matakna gerasi lain teh gawe. Lain ngandalkeun ka sang awewe wae. Aduh. Nya atuh da kumaha kan gawe ge. Nyawah ge gawe, teung. Nyaw ah, aing rek asup gawe. Sedih. Nyawa ah. Ceria. Hati-hati tukang euy. Jadi wah. Aneh Kang euy. Nya aneh. Sawah ayeuna mah taneuhna tareuas. Kumaha nya kuring laporan ka si Pak RT euy. Bejakeun we gitu. Kabayan. Di teteangan si laing beuk di dieu. Nya lu satepan nyawa kuring teh. Lain dewek rek nanyakeun ka si laing. Mang bulan-bulan si laing can setor ka ieu dewek. Anu boga tanah. Nya bisa kitu kabayan. Ieu Pak RT. Sing jelaskeun sing jentre. Kaleresan Pak RT dongkap ka dieu. Meureun katinggal ku sia tingali. Bapak minimal gitu. Terus tahu kumaha? Itu sawahna oge teuas geus hiji jeung beton Pak RT. Ai heueuh geuning euy. Pak RT. Kumaha? Kuring teh lembung nyetor ka Pak RT. Terus? Nya kaya anak ieu rek disetorkeun naon? Tong boroning duit pare we Pak RT hese ayeuna mah. Aduh heueuh nah sawah dewek jadi kieu. Sok Pak RT. Caina ge teu herang di euy. Heeh. Wah, geus bingung. Tapi da kuring teh butuh beas mah euy. Lapar. Sarua kuring ge butuh are nu ngaran butuh mah. Karena kumaha kaya anak ieu sok. Heuh bingung atuh da cik Aisyah anu lain kumaha? Sarua kabeh nya. Kabeh sarua. Teu bisa, ya Ustaz teu bisa. Nya emang. Teu bisa. Aduh, sabar. Teu bisa disabaran nu kieu mah. Itu pabrik kudu gewat-gewat dieureunkeun. Lamun teu urang bakal karugian. Sawah obluk aplak itu bakal rusak. Nya bener, memang. Apa kan? Tahu gitu lo urang eureunkeun eta pabrik teh. Tuh EPRT tuh. Keke ieu teh kumaha oga kieu raruas kieu eno. Kaget tuh. Ayeuna ut. Naon ut? Pan utang ngaran seleng. Kieu teh kebeneran aya jang RT jeung Ki Kabayan dibalik. Aya Ki RT jeung jang Kabayan. Terus kieu tadi teh uing geus ngariung jeung warga-warga di lembur. Hah? Geus ngarempukeun segala persoalan. Rek ngeureun ke eta pabrik. Nya bener, memang. atos Ustaz sejuk kata abi atos. Abi lah. Tah, kapan kesaksian sorangan? Sawah Ki RT anu ukur-ukuranna 2x10 nu cocok janggang. Nya Dibandingkeun jeung sawah dewek mah, lega kene sawah dewek. Tapi kan eta teh kan cukupna. Oh, selain masuk ke rumah itu geus. Anu sakitu legana ge cuma ari ukur dicaian kulimbah di eta pabrik.
Oh jadi sawah kuring kieu teh pedah pabrik. Terus urang bertindak kieu cara nama. Bener teu? Bertindak atuh. Rek demo pan. Hayu, Katuju. Demo. Urang demo. Kumpulkan kabeh warga. Anu teu satuju demo dikeluarkeun ti RT we. Oke, satuju. Sapuk. Satuju. Demo. Orang jalan ke pabrik. Ayo. Urang nak pabrik. Ayo. Merdeka. Merdeka. Lah, kieu markiran menang 800.000 euy. Biasana menang sabaraha gitu? Biasana menang 1 juta weh. Kita enak mah eueuh nepalkeun hiji-hiji acan. Atuh mungkin nambahan. Heueuh biasana mah aya pesawat, helikopter taruh. Bede. Aduh. Anang Wil. Pan be banjur geus banjur. Geus tapi dah kenangan kieu demi Allah tah aslina. Lain mana aduh aing kecewa euy urang ka mani. Dahan naon deui Wil? Aing nyerhat demi Allah tah ditonjok dada aing. Dah peda naon? Apa cek mana kan aing asup pabriknya. Heeh. Apa cek mana buk aing geus beureum geus. Aing geus mabok kan geus dadasar tapi jeung maneh yeuh. Tah ditato aing geus ditato sia. Mana cik tatona? Ka dia trek ngalimbung ieu. Tah. Aya nuhun. Eueuh ning ah. Udah ieu mah tato korsel beurang kene can muka ieu mah. Pantesan aing mah. Pokona aing teu ngeunah. Wae rek dudut tah kabeh keluargana nya. Wae jeung suluh 21 orang masuk wae datang ke saya. Siap. Barudak. Barudak. Inge. Mana euy barudak? Oh iya. Ngariung. Bawa. Kene. Yel-yelna hiji 2 3 yo. Yo ayo. Anggota demo. Enak ya. Demo. Demo euy. Demo ka mah ka pabrik ieu. Ka pabrik. Demo dewek. Aing ngiluan. Ngilu. Jadi kate atuh dah. Sok Pak. Aduh siap. Aduh, saya mah. No. Saudara-saudara sekalian sebangsa tanah dan sebangsa air. Kuring di dieu ngaturkeun bahwa satuju we heueuh. Buah aya naon ieu teh aya naon? Aya demo. Aya demo? Naon daremo? Hayu amri ini teh. Daremo lieur. Ayo. Weh, Teng. Kabeneran aya itu. Kita ngerek balik. Aya naon ieu teh, Kang? Akang terek demo ka ieu pabrik Teng. Pabrik ieu teh nu geus nyieun masalah. Kang, bubarkeun. Oh, bubar euy. Nah betul. Buat dibubarkeun aya Teng. Akang nya teu ka iteung. Nyaah lah. Abi nya. Sok bubarkeun, Kang. Kang, aku mah be pacok-pacok atuh. Oke eta teh. Kok eta? Pacok. Maksudnya apa bayar? Kumaha ieu? Duh, kayak dia mending bubar heula we. Nah, kamu teh bubar sagala. Ieu diantep teh kadan beuki ngajak. Eta wae. Lain eta lain teh atuh. Poho dewek. Iya demo teh can aya izin euy. Bisa ditewak, bisa dibarui. Ayo geus balik. Baru. Ayo bubar. Ayo urang bisa polisi ya. Balik baru. Bubar. Itu nah make dibubarkeun sagala. Kang Kabayan. Naon? Nah, Kang teh teu sadar. Pan eta pabrik teh tempat iteung neang harta banda. Eta pabrik teh nu ngagaji iteung. Nu mere urang keur sapopoe, Kang. Jeung deui Mang Rep
beribu-ribu jalma teh kapan gumantung kana eta pabrik, Kang? Lamun pabrik eta ditutup, rek kumaha, Kang? Nasib pagawe-pagawena. Nah, Akang bisa. Akang bisa, Kang. Akang bisa tanggung jawab ke kabeh masyarakat. Kumahanya? Jarum coklat saat tepat, saat mengapas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai. Jadi nikmat.